Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana, nepangkeun sim kuring Ana Nursari kalawan NIM 2207535 ti kelas B. Program Studi Pendidikan Bahasa Sunda, Fakultas Pendidikan Basa jeung Sastra, Universitas Pendidikan Indonesia. Dina mata kuliah Teknologi Digital dina Pangajaran Bahasa Sunda anu diampu ku Bapak Hari Santosa, M.Pd. Dina ieu video sim kuring baris medar kumaha cara ngagunakeun aplikasi Facebook dina pangajaran Basa Sunda sajak, khususna sajak haiku. Facebook bisa dijadikeun ajang sawala boh antara siswa jeung guru. Dina ieu sawala bisa dipatalikeun jeung materi anu dibahas di sakola, bisa dibahas oge dina aplikasi Facebook, salah sahijina lebet kana grup komunitas dumasar kana materi ajar. Dina grup komunitas urang bisa ngapublikasikeun hasil karya dina grup. Salah sahiji contona nyaeta grup komunitas Majuma atawa grup khusus sajak haiku Sunda. Kahiji, buka aplikasi Facebookna. Nah, salajengna urang kedah ngadamel akunna heula nya. Nu kahiji, urang kedah ngeusian heula ngaran lengkap. Salajengna urang kedah ngasupkeun tanggal lahir. Nah, di bagian gender sim kuring milih female atanapi awewe. Salajengna urang kedah ngasupkeun nomor telepon. Nu pamungkas nyaeta urang kedah nyieun passwordna. Dina kaca mimiti urang lengkepan heula profil akunna make foto. Ieu urang milih foto anu baris dijadikeun foto profil akun Facebook. Salajengna urang klik tombol search, terus ketik nama grup komunitasna. Di dieu sim kuring lebet kana grup Majuma, nyaeta grup khusus sajak haiku. Di dieu urang bisa nga-like, komen, oge ngabagikeun karya urang atawa karya batur dina ieu grup. Nah, dina ieu grup loba pisan karya-karya sajak haiku batur anu kacida saena. Salajengna urang nyobian nulis haiku nya. Lian ti nulis haiku, di dieu ge urang bisa nongton video maca sajak, loba pisan video-video anu kacida saena. Apeurina dikeset kakangen nu pohara. Teu nyaho. Hayang papanggih, tapi teu lalakaya. Contoh salajengna aya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Basa Sutisna. Seueur pisan nya video-video maca sajakna. Hatur nuhun kasadayana anu parantos nongton ieu video. Tong hilap nya like, komen, jeung subscribe. Bye bye.